alhamdulillah Asep. Kalau mana alhamdulillah nak bersyukur mama aman hati tegalak timuru nah Da pun bapa mah cara gak mama mungen beger nyah udah sadar dah sedih goreng ternyata di balik goreng ayat tanggung jawab Allah pak kerja ku goreng nak well justru ibu kudu boga rasa di nah hati keeng lamun boga salah kasep ngarem pereng muna wayang jika Arjuna mun dijelemak jika Nana Gerhana punya kepa orangjodongjan be skin ke ratusan jutador Pakal mata menang ke gerhana inilah sebuah takdir Pak bener urusan milik urusan Riki Bapak ngeleet ukursa gelas ke Kudu saraka sangon didedatkan lamun sakah sangon didedatkan Bapak siap-siap bunghak Bapak Oke kudus siap-siap datang ke rumah sakit kegararkan cair matarup masyarakat ui makajallma nga jalankan ibadah puasa sa bulan campleng datanglah bulan Romadhon Kamari ayat perubahan sifat hirupdina auna lamun Allahoh naun beda ung or orai. oraicing tilupuluhe ukur sa kadardar ganti kulit na sifat na sifat oraai bisa Nabi bisa orai jelemagi ke egku orang lamun orang posisi ayeuna Romadn teh ukur ganti tiung jeng bajuna Ari sifat T dirah nah, orai gitu Pak Kades, 12 tahun berbuat baik berbuat alus berbuat HD ka wargana bakal legitku hijib sesuatu Pak lamun warga nempon ka gorengan lain nempoko ke alusantah posisi urang teh dirinya aya teh hayang lala jo salahna batur lain hayang la lajo benerna Batur termasuk kuring ceramah guys ambpir sajam setengah ke jeleman goreng hatema de nempo katna lainbenan mata isuk bakal beja-beja nusaana lain nu beerna uh goreng hat si ah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sampurasun Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la sharikalah pc asha an Muhammad dan Abdulhu warusulullah allaadi lana biaba'dah Bismillah Nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadipanggugah rasa nu jadi sarining qolbu taratehati malati-ati diwuhku Alhamdul Nu jadi panunndung rambuk nupa jejat tinaangan nyapu gendria je sumah nupa solengrahdina mana Nyingkahken rasa callutak minculak, nalatak istren panasren, Dudupak Seranglurumppak, iri dengki Nukumaki Dina ati Sanubari Dipiring kedua kalima syhadat, dirr janji Sumpah Hamolan Caahlinci Luncat Mulang Udar Tina taligadadang, Cidra Tinas Subaya morek ngijing, silang bengkok si nembah tiga sejak khusuk nuturken galur tirosulnincakklaacak aturan Allah subhanahu Wa ta'ala Puji kagungan Gusti Nuaha suci anu hayaatna Abadi Allah robul ijati Puja kagungan Nuaha kawasa menyitakken alam dunya sarta isi nama nusa Nibanke ka urang sadayaah agama nusampurna turupariipurna nyatana Al-islam nuku urang diika cinta Runtuui syukur anu Mashur kagungan Allah robbun Gopurlumha ngatur dihanaap miwah diluhur mikanya ah Kajal majujur sarta nyarik hirup takabursholawat kalisalam na Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer Kajungjunan urangsadaya Suri Tauula Nutauladan pigurapiguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam uilayan paras natrat ngagurat kap para sahabatbat anu opat nu te betkana salat nuteheatkana jakat kappara tabiin tabiah nuke ke pageh nyekal sunnah kap parakulawargana nuanceg pan ceg istiqomah imana teungutku kalinduan tegeakku keanginn telunturku kehujanan cadule ehku kapansa para asatid asatidah kori-koriah mu mubalikoh hormaatan SIM kuring guruwanen piken Skuring Apangampih pupuk lemur pun lancek Bapak Kades Bapak Kadus RW RT BPD lebih tour LPd Bapak Babbin Mas Babinsa anuami kusimkuring di pihormat ibu miwah Bapak sada anu lenggah lingihh dina ia patempatankalayan hempak merbayaksa rekep deng-deng papak saruwak mudu nga beda-beda tinggal lamun tukang dagang neangan untung lamun tukang tani neangan hasil hari ibu ngerium di dia pangausan neangan na <laughs> habis neangan pincu leng bas pakdesny tenyun bubar pengajian lain menangka alusan tapi ngadon ngago goreng kadesnu ayahanaas datang cena pincuk oh. <laughs> jadi lain dek pengajian atau lemun gitu mah <clears throat> sepakat tukang dagang mun ditanya mang kunaon dagang neangan untung mun tukang tani ditanya kunaon tani neangan hasil tak ibu ke kudu sarua ibu pengawasan, neangan nawa cek ibu pengawasan teh neangan ilmu geratanya ke bapak MUI al ilmu nur ilmu teh cahaya no jadi pertanyaan nah hages bisa urang ku ilmu urang kaoncoran hirup urang jawaban anak acan Kabeh no hadir di tempat arapal elmu tahajud tapi naha sarare wae. Kabeh arapal elmu sedekah tapi naha pakir yatim di antep wai. Ibu hadir ka ieu tempat elmu. Allah bakal nyimpen ilmu, Allah bakal nyimpen kemajuan, Allah bakal nyimpen harta, Allah bakal nyimpen jabatan, Allah bakal nyimpen kekuatan. tinggal Walti hiji merak na pak Jalma nu bisarsihan lamun Jalma miskin siksik -sik melik to ngarep- ngarep bakal diberre hartaku Allah sabab miskin waik melik komhar bakal somong jadi jujur weh hayang menjuhi rupa hate nu kudu besih punya lamunker boddok lobang gegereken batur bari boddo berarti rujit hatna mual titipan pinter dages pinter bakal adigung ku pinterna mata hakekat nama nuku-dukku urang diropea adalah H Ulah nempok wujud na ulah nempo jirimna tong nempo jinis na bahkan entong nempok segala-galana tapi urang tem i hatna lautan lega bisa diteleman Dt man manusia mahammpurah hese di kobe Ayo nak di dia ungut-ungutan, bubar ti dia mah bisa-bisa ngomongkan orang. <tuh> Maka Allah bakal nyimpan ke ilmuan, namun memang ibu neangan ilmu, sebenarnya ilmu ayah nak awak ibu. Jadi kuring nu no, kudu ngahargaan ibu, tidak ibu lebih ti kuring. Abdi sim kuring kudu ngahargaan bapa MUI, bapa ustadi dia, sabab bapa ustadi dia, tidak tida, lebih ti kuring. simIMkuring anu kedung ngahargaan bapak kades ba kade amal jeung elmu nage lewih tikuring kalauah mana coba ibu ti jamdalapan dugikawaahki nago keeh coba lemunkuring balik pak berartiut elmu ti buka awak kuri bener Sim kuring kudugu guru kepada Ustad kepada Kyaiu ayah di tempat Anjena langkung Luhur ilmu natibatan kuring langkung Jembar pengalaman anak tapi naguk kita tadi nebi kaya nangansa kadar haynguping kuring padahal ilmu sepertinyapakinga artina leggana hate mual bisa dibeli kuiliaran duit Pak mata konsep nugaran kehidupan adalah kosong nah hate jelemak nu kosong hatT bakal nggap segala rupa adalah ilmu ler bakal jadi ilmu nyiruan bakal jadi ilmu ayam bakal jadi ilmu anjing bakal jadi ilmu nusalah bakal jadi ilmu nunggelok jadi ilmu kalikalima ibu Gu guru Tinugelo barang dahar kokjague dibanung katashi kita kabanung lelempangan batuk-batuk aca berarti ayaah proses naon didinya naapa Gu kagok gelo ya di Tina Laler coba ibu Guguru Tina Laler laler mah entep Dinu nu kotor nuang nuang Nu kotor ngaluarkan kok kotor maka bakal tepak ketepak kok kotor kadang-kadang Jalmatiknya disebut namanya jelemak ngan sifat Na juga lalu lamun noong ka Batur salah na gorengna omong-omong kasalahan Batur jeng gorengna tapolken ka Batur salah jeng gorengngan padahalpanggelana salah tah no ngomoken ka gorengan well mata wayah na ada urang majal mi ulah pernah jadi lale <laughs> lolde urang lalajuan tina nyruan cicing dina perkara anu sesengitan nyerep oge anu amis amis maka kalu ge madu maka jelemak ge jadi madu karu jeng amis boro-boro mansa sirung ge datang punya tapi lemun jalma ngesjibijjil sifat patra walik na pahitpahit omongan naana paihit tingkahna paihit pari polah na boro-boro kolot budak kletik bakal kaburpanggelana mata ulah ngarap- ngarap elmu orangrang di Tampa Batur sakkapemah boro-boro batur awak orang genolak karena ilmu sorangan well mana bukti ba Te apal dalil tahajud nitah katur nitah apa Bapak tahajud? tinggal Ber elmu orang teboro-boro moku batur pu diri sorangan gede tolak matatan ogetong egoing lamunpangjian seolah doktrin ka batur kodu itu kudu sa bener na batur cantangtu nampak awak kurang nola pangelana well bener Saaan na uninga elmu shodako pan ka batur mauuran ni ta sodako sodako ti ganyaran anakak sodako keutamaan-anak. Apakahbar jeng gebro tiwak kurang la siap-siap boro-boroobatur narima awak kurang geges nolak pangana bener Bu Tuh. nyiruan sok buruan lol hayaam hayam, hayam gekudu di guruuan daging na sumber gigi nogna sumber vitamin tulang na sebelah tulang bol na jadi kok ternyatatina hayaam uhuh perkara nutu manfaat na Ariman Nusa bil uanghade-hade kalau alus-alus jongenog jual tepaupayu acan mata kragra darajat menusak kusa kadang hayam Pak lamun orangrang tuh bisa mere manfaat kas saama hiu he <tik> Day, anjing bisa jadi guru orang kitabnak kitab, kitab Bu Gumaraom jilid Najelidkahhiji haditsno mereka dua lamunkalat sarung weadhan kumah ku uhh kali kalau make tan et tak ayah batas dilammo sang najis najis na anjing kudu dikumah ku uh kali make taneh tapi najis na Baham jelemak Pak nganyrikanhati batur lengen apa antol awakpunapa deket hatT maham pura rucan seumur-umuurtah kena mate beda t-ungutan Ungut ui Hai nawan harttina lega imah lamun te dibarenngan ku lega hat nuboga Imah nawan harttina lega imah lamun dibatu lamun te dibarenngan ku lega hat nuboga Imah mata kuring tebutuh lega imah eta masa ka darsa sampayan tapi Nuku du di ku urang gerak legaken hate supaya lega alampak kuuburan punya sedangkan kehidupan manusia cenah hayang lega alam kubur lamun hayang lega alam kubur legaken asak Hampura somah dah deh diledek dihina dicaci dimakki mangsa bodohdah hayang tong sok lawanan dasar wagelona bener Pak inilah lega hati pak. Wah konsep goreng-goreng naik ditepikan kun umur 70 tahun mal kubudak mu ra Allah nitipnya kadar dermak nepi ke mata kayu atau orang bebarenngan ngalegkah keun sampeyan orang cicing dina titik nu di pikar pangeran sumber keelmuan teh kosong nahatek punya kuring yakin kunaon Pakadesja Kades, kades Tekudu banget dongeng Pakadejengkuring kuring bisa noong aya naon di Pakades aya amal anu Ibu teappal aya amal anu bapak tepal suku Pakades jeng Allahna sehingga Allah Ridho dijadikan sebagai Kadesna tekudu kepo naonnya amalan Pakades riwe Pak sabab takdir Pakade jadi Pakades amalkanku Bapak cantang tuh punya kaj amalan Nasua kajua urusan takdir bisa ditebusku amalanana well bener jugalahan aya jelemah Be tekodu ibu tatanya di mana ushana nawanlahdang teper simpulkan ku ibu Quran ge ngerembongken hadisnyagamarkan nge nabi kesmunggulkan urang tepelu nyarita ulahlah la Jo hasilnya tapi turutan matatah proses hirupna ini tutur, tuturtutur Graju kahirupan Nana ternyata aya nu di jalan tewaleh diberre numu sapfir tewaleh di geowan Paingan modalna Benggar ia tahapek lemut pisan kasas samadinana hirupna nganlamun urang tara barang-bere pisan ento ngarap-gararap di titipanku harta Dina diberre hartana genggara istijroskunan ngarang-gararang disungkun ibarat ibu ke anak anu beddego Jang ngumbah wadah, horia ya mama, ayo dek sakola, mah bekel, dibere ku ibu, dibere, ngan dibabetken, kitu siyama jang, ikan agawe mumul, karena duit beki. Disungkun, pak. Kade bisi ayah jelma, boga mobil, boga sawah, boga gedong. Tapi ibadah tepati, barang bere tepati, kade bisi sungkuna. Bener. Mm -mm. mata hakikat tunggaran hirup koncina adalah hatet. tinggal sa panjang hatek ngewa kene kan nusalah entong waka urang nyarita gen urusan bebenera sa panjang ba jengkuring ayaah ngewa ka perkara kasalahan maka ulah waka nyarita urusan bebeneran saba bener tugas naker memeres nusalah lain ker ngewa ka nusa hmm. Pok na demi Allah tukangt-ung ta hmm. Hmm. ini panjanghati orang gelleh ka jelelmaan ussalah ulah waka nyerita urusan bebeneran naon sababna berarti teapal hakekat bener dah hakekat bener mah ke me merees jele masalah lainkerrmi kangwakan nusa jeung kadang-kadang Bapak bener gek modal namamati Nusa geratanya Pak Kades kunaon Pak Kades jadi Kades se sebenarnya guru nama anu gagal jadi Kades punyana si itu terjadi oh kunaon si itu terjadi oh tejeng rakyat kunaon itu jadi ohnyaahan kunawan si itu jadi oholo-olo kunaon si itu terjadi oje oh si oh 12 peting lobangador kupak ades itu dilakukan jadi arti na pakdes kudu nuhun kan jadi jadi tepungan noho bener Paking o okay, pak buguru Gu ti sah guguru ti Ustad Gu Gu gagal punya aya gitu Ustad gagal loba Nuku maha Uustaz gagal hiji masang budgett manga ulam Abdi ngan hargadu itu tung na ca naing sehat nakuring bag naing salemet tak na kuring di jalan kumanungm cek Pakardes Hampura pakade cekur Pakade jadi pikiran

punya akhirnya tepan lamun tujuan adalah doa duitnya berke doa bijil tapi lamun tujuan karena duit yakin mual ngadoakan cek Pakdes hampurangan seg bisa Pak itu Pak bakal ulak esnyam in bulan teka bayar kukulno jelemak panyakitkerkuringtahhiji etak punya Ka dua rumah sakit nungumbuhan Abdi naha apa aya doa nu tadi duit nu ka tuangku Abdi mual berkah matak lebih hadde letik bari barengjeng doa daripada gede legit doa hmm, sugane, tuh ku ka kupingen bahasanya ngiblat karena duit belegukti men naon sih punya elmu elmu Allah awak-awak nuti Allah umur-umur ti Allah umur -umur nyarita nyari titik Allah bahasa ge bahasa ti Allah nama kejengkur dijualing kurangngetegablek naon-naon hake katamu pak lo Pak timbul pertanyaan ce Ustad Ku ku malamun diunang tadi dibayar Ridho njawague ibu datangmutahker naon pengajian ti kamari gening kotor keeh eta Ha Suudon, Pak. Wah, kacau. Lebih hade balik cek di mana? Aduh. Hari ini diceritakan Uzi Hate di jebak sakit itu juga kotor. Ah. Nah, ibu teh nempo banget abdi banget duit gitu. <tuh. tuh. tuh>. Kabeh oke okay, pada apal musim kuring sumping kadiye tilu pahalana, mau mobil make bensin abdi teh boga duit pakai muli bensin sodako harta kau orang tasik. llamada iya ten diterangkan tem di meen elmu Pak meren atau lumun lain gigi doge Bapak Ari elmu mau unge kue ngan lamun bisi elmu sok tarima lamun lain tong elmu senajang sok tari makan berarti kuri dia sodaoh tina elmu na katlus silaturahmi anuuh jadiwabuh oh iyo nana gerhana anu Minang katashi jeung sipak kades tehning kiyo gening bebungtan lalah jo na tikok tuh ning ini tilu pahala silaturahmi Andai kata ibu batengahlugan artos e agar kuring Sugema hate, tilu benang pahala justru lemonmun Pak Kades mereka kuring nu tilu lapur duit menang tinggal tanya ce badai Mel artos padailih pahala kira-kira jawaban mana Pak curigabu kacau ya pengajian kacau he tak bersihhatihe Yeah. <laughs> Nabi Muhammadre ceramah di bahan doma di tengah jalan enua ya Rasul naon etak domba hayang kantenanju oh, atuh keranjen kuring di bahan kupak ka deh Ju di tengah jalan pegat dibiken semua tilu takdoraka ha Bu meningu <laughs> daripada pengawasan namaan suuddon <laughs> tuh jalan lega keeh <laughs> punya hart kuring tepat tadipercayaku batur mata hat kuring adalah lain HP jelelma luar biasa mata kamppur koe yo tibahuila netika ana baju na biasa ngomong na biasa salah nana biasa sabab kuring manusia biasa-biasa lain manusia luar biasalah menjadi jelemah luar biasa maumurn muaalqiyu Pak muaaf Dek di udeng, dek di gamis, dek di sorban, makai tas b, Ta tak baju, jal, luar biasa. Dek kuring matu hati na biasa biasa, mata kampura mual waka, makai baju luar biasa. Sapa yang kuring jadi jelema biasa biasa. Well, bahkan kubatur loba dianggap ya ceritaan, bengka ditu, bengka dia ceramah di itu, ceramah di dia, hati mah nyeri pak. Nah, ingis kubisirin sirimpan ku bawa, ladang omongan tersocok ejeng kuat. ini harta sih Pakrufg jadi penceramah lain pek lain alus dipuji batur demi Allah Pak disebut almuqaram gemuringkak bulu punuh almuqaram nana gerhana juga ingat wenya almuqaram salat subuh kaburangan Maknya aya lama kom tatanga tebutuh teboga duit kukuringtara diberre atau geblus kabang emok tatanga buat di mana almuqaron te, almuukaron teh Pak prinsip hirupna anu merek lainu diberre sedangkan posisie po auna kuring diberre attawa nu merek <guluh> sok se <sepakat. guluh> posisi almuqaron tenu merek lainu diberre posisi kuring ayena diberre attawa merek merek diberek kusaha diberek ku Pakdes berarti almuqaron tehhtah Pak kades hapun dan almuqaron punya Apaan posisinanu merek lebih mulia batan anu diberek berarti kuring lain almubak bener cek nya ah, <laughs> bener Pak mungkin Ulah kati putingku pemuji Baturlah mata hirup kudu cerdas lain arti cerdas meladang sekolah lainhati cerdas ladang sekolah luhur tapi kecerdasan ladang tawajuh Ka Gusti Allah Gusti paparin adik cerdasan hirup jeloman Nu cerdas dihina diledek dicaci dimaki direndahkan mua pernah aya nyeri hati je semua pernah ayaah dendaman sabab lengit dina Nu ayah rahhmat Allahna Lamun ayah keneh diri na, pasti pak dihina nyeri diledek nyeri pertanyaan Lamun ibu ngesdang dan setakar kebok make up dipake blas on engkoh turun ti imah beletuk budak tatanga gusti eta banget dek dikumah eta budak Mangga, Bapak ges gaya ges make segala rupa turun ti rompo budak batur yai si goreng patut dek kumah eta bapak kabudak Hmm mangga, jawaban ayah di masing-masing Badai dikumaha di balai dong alus kunaon disebut goreng urang kasih geng panyakit urang kene lantaran urang bongan ngarasa gelis kunaon bapak disebut goreng kubatur kasih geng bongan bapak boga panyakit ngarasa diri alus padahal nu miliki alus mah lain urang pak alus di Dayak daek bisa dibisakan mampu ke dimampukan urang nasaha bro waduh matak kena tekudu sombong-sombong amat viral pret eleh ku Bilal bin Robah ge. Bilal bin Robah sangsara tapi tarumpah nagus ayam di surga na gerhana viral canka denge kuring di surga pak ya pak mata hirup ukur sesebutan entong sombong ku disebut disebut pinter lantaran ayam nu disebut benghar lantaran ayam si miskin disebut pejabat ke lantaran ayam rakyat Artina jelema pinter kudu bersyukur, kumaha carana jelema pinter bersyukur gerak oncoran jelema bodoh. Tapi setelah etik jelema pinter kupur karena pinter nak ngaledek jelema bodoh. Dek ngaledek, mata kudu pinter jadi jelema bolo bisa. Aduh. Hmm. Disebut jelema benghar teh karena ayah hirup si miskin. Maka jelema benghar cek Allah gerak syukur ku nak kumaha carana gusti ku alhamdulillah lain. Eta makarek bibir. ui naon at tuh ku praktek harta banana Groan yatimna Groan miskinna talingak ke kahipan anak lalajuan kekleg betena omeean tuh gerak bu Imah na buimah butut na sekolah ketaudak na Pak Benghara airat tenu lamun Benghar sebatas dunya gedong na sigrong mobil na mewah sawah na lega Ari BLT botto ini di dia je kupuruku harta gedong boga sawah boga konngkrong ayaah budak sarakola A itu di bagian BLtRT dicakan RT tebalik RWdan sarwana je kadesnak kunaon ibu atas atas kunaun kunaun Batur menunang BLT uangti apa Ibu menggedong boga sawah lega budak sekolah ganeng Ustad panatik sarwana gitu ngadon ngamuk Pak punya simpulkan ia jelemah mual berkah hartana sabab kupur api-api Tega harta Harpun Allah bisa jadi isuk dilenggitkan hartana well dan jele anu bersyukurku harta malalain gitu justru kasih geng la gebro kabere, RT Grouan rtK punya tengen ah gedong sigrong mobil mewa sama loga kong korong boga gelang aya nah ha kaB BLT kuma dirima wayahg di pulang kepangken kankasi miskinpangkenkasi yatim taketa hakekat penghar nu bener Pakuh su lain mereka dong warup teh bener ya tuh tinggal so kurang toongku alam hakekat artinya ora alam hakekat mah lain alam cangkang tapi alam usi. dari nga cg e, asli <tuh>. ilmu bawa karena alam anu batin anu kosong yuk orang tetep Rambut, halis, kumis, janggut, bulu dada, bulu bitis. Inilah ilmu. Allah miara, Allah ngajadikan, Allah oge miara. Mana bukti rambut manjangan tapi halis temanjangan. Inilah bukti keagungan Allah yang manusia dipiara kugus di Allah. Kata ibu rambut manjangan, halis mati manjangan, ngan edas kaum ibu-ibu, halis gus alus, ger sarakah, dikerok ganti kupatlot balik pengajian gurger jeng salaki nah halis nelengit hiji mata karepot repot hiru bulu soca saki alusna ku Allah kes diindahkan redeg disamung leheng tembaw motor pelebah kerma motor ngegeber bebeakan jebrode tabrakan tah dorakano bulu panon sardial atuh dah Sing narima ken ternyata jalmanu jalma jalmanu narima karena katang tuan gusti Allah. punya mau Pu aya Abdi maca kulit hidung bari penek kudupende sa panjang orangrang dijiianku Allah de goreng de kitu, de de Allah, de tanggung jawab sa goreng-goreng je lemak bakal tetap aya nu bogo bener Bu Ibu bo salah goreng gening Alhamdulillah sujud syukur Alhamdulillah gusti bogasalaki kupeotna ku hidung enak dari ibu tuh salah maka jeng, Alhamdulillah huh, Alhamdulillah hasep mana Alhamdulillah nah bersyukur mamaaman HT tegalak Timuru nahda pun Bapakmagek Ma mu begernya udah sadar jadi goreng ati. ternyata dibalik goreng ayat tanggung jawab Allah Paknyalamat genku goreng na. well justru ibu kudu boga rasa dihati keg la boga salahki kasep ngareperengkoni Mun nawayang jika Arjuna, mun dijelemak jika Nana Gerhana. Wah, well, tong pede pede ting nu kasih kima tolo heor. Ngerian itu jadi, ngerian ia jadi, bener? Tuh bener cina pak, gus nuding dewa ya ta. Asli, Atuh neng misalnya, teku do kulit hidung makejeng jeng di skin care. dah ngadon jadi belang. Ari banget banget glowing, air penuh krenge. Teu perlu. Da keukeuh Pak, urang teh dijodoh ke jeung si eta, sanajan beak skin ke ratusan juta, ari dorjona jeung si eta mah anger, Pak. Moal matak nana gerhana. Inilah sebuah takdir, Pak. Bener? Urusan milik, urusan rezeki, Bapak ngeleueut ukur sagelas. Teu kudu saraka sagalon didedetken. punya lamun sakah sagalaon didedatkan Bapak siap-siap bunghak Bapakgedu siap-siap datang ke rumah sakit ke ngaararkan aya dibe matarup masyarakat bener Lur waktu na beak bakal dibeakan teku orang keku anak te anakku incu teincuku buyut teku buyut ditipu batur Pak ba. mata jalani perekara nu ayaah ia milik kurangrijzki urang ui mungkin orang dia melakcauh melakna itu meakuh melakmangu melak ceknu melakna perasaan anak adalah milikna ceknu melakna tapikenning dinungan eta kadang-kadang disuguhkankah ba bain Mas ba Babinsa Bapak Kades di arah rantp artinya can jadi milik can jadi reki bu-buah dibahakan Ka urang nu jelas menunu Abdi ya ta Pak ignored matatak tong ke egku perkaraanu deket tapi tedi opi tapi Abdi Te Hariwang sak yang diih duske bener ya matataktong makajeng panasku milik batur deg naon da yang milik kurang memual karasi ko Billy bapak yang jadi kuring manga enyingkuring ka Banten Bilo, leos kakarawang blues ka Bekasi belenyang kasuang. muter setahun ke hari pak penuh ya jadwal Bili bapak hoyong mana abdi Riren. bener tuh bang Rido pak abdi mau diganti ku bapak kayak mana mana orang siap bunga de kudo de kopi ah genah eh coba kuring dia, udah harga acat <tik> Ulah nuding no yang bapak, bapak jeng ibu nuding no genahnya eh nana gerhana beng ditu itu dia duit loba jelas duit loba ukur hitungan dinikmati mah pernah pak ba. bapak kades loba duit nak loba kunawan pak kades loba hulang jentul puai ya gitu loba bayar nana tuh sound system kudu dibayar tuangan kudu dibayar sepanduk kudu dibayar nudi tuangku ibu kudu sabar puluh juta apa ustad Ustaz nanak ya pan di Saban sabansaban harta mata ngabungah bungaihutan bungatur bunga teh bunga ne batur maju teh bunga ne batur H inilah an orang dicekel hmm. bener ya Hep, orang as halal kamar ibu Romadhon Romadhon Jadi apa nanti Ramadan itu puasa banyak. Jadi gening itu mun Ramadan puasa, gening ayah itu puasa. Berarti itu Ramadan. Nah, wana Ramadan, cek ibu itu jawaban itu puasa. Gening ayah itu puasa, tapi cicing di bulan Ramadan. Nah, Ramadan. Geratanya baru santri. Nah, Ramadan. Ramadan itu pak panas. Tak iya, panon poe ayah nak. Ibu, panas. Ramadan punya naon maknanatina Romadhon panas jelelma kuduh kapanasan ngabuntel di Rina supaya bijil makhluk anu lewih Tibetan anu Ayunacing Di hiji tangka mulen Dina tilupuluhe makatina berubah bijiljangjang ngaranana jadi kukupu makajallma ngajalankan ibadah puasa sa bulann campleng datanglah bulan Romadhon Kamari ayat berubahan sifat hirup Dina Ayuna lamun Allah naon beda ujungng ori ccing tilu-puluh poe ukur sa kadardar ganti kulit na sifat na sifat oraai bisa nabi bisa orai jelemagi ke egku orang lamun orang posisi auna Romadhon teh ukur ganti tiung je baju na Ari sifat T <tuh> <tuh> dirah na ora ngo ngomogen ibukernya dit oraai punya Padahal makna Romadn makna puasa nahan lapar jengdahaga ba nahan lapar Ibu nahan dahaga kuring gesarwa kudu berubah atau lapar teq dahaagaq gera tayangan jenal lapar jeng dahaga sifat jelelma anu puasa bakal peduli karena lapar jemdahaga sabab orang ngarasen lapar jemdahagana Apakah orang ngarasen karena lapar na batur dahaga na batur lamun pejabat tuh diluhur ngarasaken lapar na puasa Nur jelemah sangsara ini as Ali mur Mbak nahan lapar nahan dahaga ibu lapar ibu dahaga kuring laparda dahadahaga -dah kurang memojohker puasa Mbak turma poie auna keeh Paknges lebaran sebulan camplang satu tahun keharep cantang tuh laparna beres sabab lapar lain puasa tapi laparna adalah kalpara well bener mataap jalanmanu ngajakan ibadah puasa sebulang campleng lapar yang dahaga kodu ayah peduli ka je lemanu lapar kano dahaga arti na buka sifat bager tak iye kukupu kukupu hi ti de kepang kanya butuh saminggu tapi kes jadi kukupu boro-ororoti danfik kanya ti nepi ka Bandung kukupu sanggupun jadi artina jelemahanu kuasa boro-boro mikiran dunia Pak Gus bisa ngapung ke urusan alam akhirat mata hartana dishodakohken umurna dimanfaatkan ilmuuna diamalkan teh guys lain mikiran dunia tapi mikiran alam nu bakal datang akhirat ngaranah Ayu u sedangkan dunia Anggus mang kenawan macul melaknawan melak pare kewan pare ngarah jadi beas kenawan beaskerdahhar kenawan dahar ngarahnya tanaga kenawan tanaga kosnut apa padat maccul de belah kalir uh tamat Nah wie Mang, keraon etak, macul, melaknaon bawang, keraon bawang, lagi dijual, keon dijual, ngaga duit, keraon duit, kermu li beas, keraon beas, ker dahar, keraon dahar, ngaha tanaga, keraon tanaga, dek macul, Debelah kalir. Narek ha bedi dunya teh macul? Kerjalma anu puasa bakal nektek leker melah jantung mang kernaon macul kernaon macul melak pare kernaon pare kerbeas kerbaon beas kerdahar kernaon dahar jang ay dahar ayat tanaga ma ibadah yang ngenah maka tanaga jadi jelema nu boga iman tetap ayat tungtungna dunia nyata nadi dipakai amal ibadah keren jawa tuh asli demi Allah tilu pulu poe ken dah itu ma ayapan kamar nunu lepon Allah nia. Allah Idul Petri jumaah ce teh orang perlu berbicara tentang makom Batur Ken besi boga kayakinan sorangan tong diganggu anap Nah ada batur urang to ngaganggu batur ngarah baturtengahganggu urang nyeritakan tentang Imam Mahdi tong diganggu Ken itu adalah proses pemikiran dina tuh perlu orangrang komenan Bisi ayat tafsiran lain tentang Imam Mahdi. Jadi toko rame ku bahasa-bahasa gitu, Pak. Ba. Da iwal tijil cegekan. Iya, gak Pak Kades, Rasul. teh. Tah, cicing. Mun, mun iya tetamat bakal nganggap gelo, Kak Abdi. Pak Kades itu Rasul. Babin sah, babin mas itu Rasul. Ayo Rasul naun artinya utusan, Pak. Ayo Pak Kades utusan sah, utusan camat. Ibu utusan. Rasul ibu teh. ini utusan sah itu utusan salahki di tetapsan Abdi Rasul utusantiba Bandung datang ke dia antaratah mata kurang tongsaban gerruh karena ucapan Batur tebi si ayat pengertian anu lain kehara Surbina lain karena rame wahai umat Islam jadi radung Ken itu memakom mereka Allah ditelepon ku mau manehlah punyauh si nyiap dikiriting untung tadi polisi ditelepon langsung cing penta nomor HP Ken, manih, nah. bakal beda Pak mata Dina bahasa kudu Ayah roh oh, Wah, keseret, bahasa Bapak kudu aya roh Bapak polisi newa penjahat kunawan penjahat siun Ayh roh Dina bahasa Ibu mau motor tadi helm ditilang ke polisi. Kenapa ibu siun ayah roh di bahasa polisi? Prit ditilang ibu keeng. Nah ayah roh di bahasa sahabat polisi bagian anak. Coba ditilang ke abdi. Prit eren ibu ditilang. Kumacik ibu sahasia. Berarti awah uh, roh pak. Kaharta suruh bina. Bapak TNI maca undang-undang. Kunawan takjub. Kunawan keren. Kunawan alus. Wawag dawag handaruan ayah rohan. Roh jiwa, ayah jiwa, dijiwai. Undang-undang dasar negara Republik Indonesia, salah seetik, pasti digenggerakan ke dunungan. Mata kerata-rata TNI masih siap ya, tuh Lui. Kamu dari mana? Siap, Cianjur. Kamu dari mana? Siap, Bandung. Bapak kamu orang mana? Siap, Bandung. Lurus pak. Beda jeng Ustad lain siap-siapan. Mangga Ustad. Pak Ustad, kersa kata si Mangga pak Kades? Entah sukan siap Kades tuh bisa pak? Lain makomna, Kardos. Kuring nyarita, kudu make jiwa, kudu make roh. Mata satia proh nak di mana? Di pagawean di amalna nak. Mata kawangku, aku tilu hiji, kolbi, dua, kauli, tilu, fili, breng, kolbi, kauli, fili, kolbi, kauli. Hmm, nu tukang kolbi. Kolbi hate kauli ucapan pili pagawean lamun acan nyekrup bab tilu entong wani-wani nyarita bebeneran ka batur. Batur bakal noong saha Kolbi hate kauli ucapan pili pagawean. Bapak nita bager ka anak sing bager mane teh jang ai budak ngadenge cek batur yen bapak teh bedegong. Kumaha anak? Hmm, bapak keur mengenang masa lalunya. ...awah uhuh, rohan, Pak. Kartos Ibu. <laughs> kuring nerangkan in, pak. Kuring nerangkan sodako. Bari Ibu telah lajo iraha kuring in, Pak. Nah, telah lajo pakir miskin. Sahak nukabantuan anak. Edek asup mual bahasa in, Pak. Sodako ke Ibu. Kuma cek Ibu? Nih, ngomong wongkol. Awah uhuh, rohan, Pak. Kartos ya. Jadi, ento nganggap sama, -sama sekali. Ya, ya, kunawan batur nolak orang. Karena orang rohna nolak karena omongan sorangan. Aduh, kerennya. Tuh, badak TNI, polisi, wawak, dawak. Tidak bisa, polisi penjahat, pun jahat. Kucara nolain, tidak bisa. Kudu seseg, kudu dawak. Tidak bisa, suka ya, penjahat. pun jahat. Aduh, tewak, tewak, tidak bisa, tidak bisa. ustad, ustad mah tegas-tegas ting tegas, ulah, bijaksana. We. Matak ustad temenang macam undang-undang, tapi raku undang-undang dikira-kira undang, -undang. Undang, ah, guru undang RT, beri mau proposal. Etama bagian TNI Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai beri kemanusiaan dan beri keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka bersatu berdaulat adil dan makmur TNI pak. jiwa nak Coba ajengan macam undang-undang jiwa nak lain TNI, undang, undang. Kumawe gaya santri, guys lain roh nak lain makom nak. Aduh. Ha -ha. Ibu puasa sebulan campur nahan lapar jeng dahaga. Mana roh nak? Mana jiwa nak? Lamun ayeuna aya jiwa peduli kanu lapar, kanu dahaga, maka bakal kembali Idul Fitri kembali kepada kesucian. Paingan atau umat Islam rabeng, rame, masang dulag takbiran di mana-mana, ternyata memperingati Idul Fitri kembali kepada nilai kesucian sebagai manusia yang memanusiakan manusia. Hmm. Kumai takbiran, Allahakbar Allahuakbar Allahuakbar lailah illallahallahuakbar Allahu Allahuakbar Walillahil hambrang Allah Hai tuh pan asa Idul Fitri na lailah illallahallahuakbar Allahuakbar walilla keren pengajianannya keren asli kuat asal halalbi halal bihalal. Ken urusan ada beda baik dak kumanca budak ngorah tinggi seorangra anak ALLAHU akbar! ALLAHU akbar! ALLAHU akbar! LA ilaha! illallah, WALLAHU AKBAR Wayahna aki-akimu Ilaha! nepi Ilaha! akimu, da, -akimu rendah dihanap rendah, Ilaha! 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 Allahu akbar Allah, akbar Allah, ilah. Napas ponok itu panjang kene. eta ilah. Lo. Lain dina nana pak bagian idul fitri mah. Tapi di isi daripada takbiran nana. Allahu akbar, la walillahilham. Orang yang kembali kepada kesucian. Allahu akbar, tidak ada yang lebih agung daripada Allah. Tongsok sok ngagung-ngagung jelema, tong nyanyung-nyanyung jelema, dak keagungan mah milik Gusti. Hiji Dua, sanggeus ngagungkeun Gusti Allah, rendahkan diri urang hareupeun Allah. Saha urang, Pak? Paingan dina salat kudu tungkul makna nak tawadho hirup, sing tawadho ka Gusti Allah, sing tawadho ka makhluk Allah, sing tawadho hareupeun diri sorangan. Ulah aya keur salat tungkul, aya bubar salat jadi dangah. ini dua ta. Allahu akbar mata nges nan lamun ibu Gu nyaritakan Allahu akbar Allah Nuuma Agung boga Kong korong tong dieng-edeng ga gelang tong giggibrigibrig ga kulkastong dibeja-beja nyiin imah tong dicarita-carita boga sawah tong dioomken kajjal menurut gablok sawah ya telain Allahu akbar Nu no, gitu maka sombongan Allah dikukutku diri nah maka legit Gusti Allah na we well.

ketika orang rumus Nah Allahu aparte pernah hayang nempot titik hiji tapi hayang pernah hayang pernah nempot teh warna bodas na na awak ibu nawakkuring na ayaah kertas warna bodas Ayo titik warna hiji tongsok La la Jo titik nah aya warna bodas nu lain setiap jelmaah bener pernah salah setiap jelma salah pernah bener maka hargaan bener nakating salah na ibu-ibu ya kadek panyakit ibu-ibuin di bapak-bapak ng usahakan pemajikan 10 tahun campleng ngiahan ngabajuan segala rupa alus ibu HD ibu tapi kehaan 10 campleng bisa uh, wuh, sapoe, padahal 10 tahun ng usahakan begera sappoek ngabonng awW batur ibu lenggitmu 10 tahun bener berarti ibu lela jo titik hijina lain warna boddas nu lain Aduh, Pak Kades, tahu seberapa tahun Pak Kades? Sedugi kaya, na? ayah 10, 12. Pak Kades 12 tahun. Berbuat baik, berbuat alus, berbuat hade kawargana. Bakal lengit ku hijib sesuatu pak. Lamun warga nempo nak kagorengan, lain nempo alusan punya posisi urang teh didinya teh, hayang lajo salah na batur lain hayang lajo benerna batur termasuk kuring ceramah ge ambpir sajasatengah Ker jeleman nu goreng hatema de kat mata is bakal beja-beja nu salah lain beerna goreng hata, siya, ah. bener lor. kehel Omome adalah hat defta Allahuakbar Allah Numa Agung berarti kosombongan tong diukut kembali kepada kesucian etak ciri jelemaknut tenyombongkan diri dua Lailahha il, ayah di Pangeran angin Allah ayaa jadikan angin Allah ayaa wujudkan angin Allah nga bisa ke angin Allah ayaa mampukan angin Allah aya nuterken angin Allah te aya nusa gala-gala naga angin Gusti berarti ibu kudu lenggit pengakuan diri klikinge kodu legit pengakuan diri pak kades kodu lenggit pengakuan diri kabeh nu aya di dia kodu lenggit hayang dia akubatur dak kabbehana natege ti Gusti di bisa dibisken alus dialusken pinr- dippininterken Dayek didaiken jadi gedeja diken berarti ayaah Allah anu ngurus perkara urang mata ge jadi tong dia aku asapan jadina ges alus ula asapang alusna gess bener ula asapang berna ges pinter ge ula asapang pinterna anggur bebeja ka Gusti Allah nampi Gusti Rohmat jeung pitu lumna nampi Gusti karunia elmuna ngan muga-mga ia elmu manfaat ke diri Abdiku amal diri Abdina well tinggal Lailah e. terakhir ayah yang kembali kepada kesucian Walilah nah, makna Wal segala puji kagungan berarti ulah nyun status OTW tahajud Ulah nyun status OTW masjid ulah nyun status OTW pengasan pilih api-api seserakan pedakiisma Quran Pujimanu Gusti berarti lain orang terus nah aku kamar 5 orang salat senekuat alhamdulillah khu nah, kamar orang mereka jommbo sabula tiluuh jelemah gitu ta. cukup diri jeng Allah Nah Kartu ibu kecuali acara kia, Pak nyontohan ke umatnya. Nggak namun kuring tidak boleh. Merasa diri paling benar, itu temuna. Walilah hilham, segala puji kagungan gusti. Berarti orang mah ewe nukudu dipuji, bener bu? Berarti orang mah lamun lain pujian berarti hinaan. Jadi siap ibu dihina batur. Angernya. Ibu siap diledek ledek batur. Dihina batur dipintah Batur, dicaci Batur, berarti hayang dipuji. Jelema mun mung dipuji, berarti dayak dihina. mun jelema mung dihina, berarti hayang di Tahlamun kuring, sok hina mangga. Sabab kuring, apal dibalik jelema ngahina kuring, sebenarnya diri ge cantang tu mulia. Dibalik siatangan nyebutkan bodoh ka kuring, diri ge cantang tu pinter. Dibalik ngarendahkeun kuring, diri naga cantang tu tinggi. Maka hakikat kudusian kupang hina batur, kupang ledek batur, batur, inilah kembali kepada kesucian. Tanpa ayah karang karangrang, tanpa ayat kasihan direndahkan batur, hakikat nanu paling keeng direndahkan ku Allah Ta'ala. kakara Allahu Akbar, la ilaha illallah, walillah ilham. Tos. Ya mustami ngesajam 20 menit kuat nyebutkan Allah ah kumah ibu nah yang dugi kata bu sebaraha oh yang dugi ke asar emang apa ibu nyalira abdi jeng pakades, kades ada ayah urusan di nulahin hepek weh yang nepi ke asar mah ibu mah cimok blok itu tului dirinya muncuk si mandra mah sombong amat <hih> enggak sakit lagi mudah-mudahan patri mudah-mudahan ibu jeng kuring nambah ke akraban Nambah Wawu, nambah Wano, nambahnya Ah, dulur. Pak Kades ku abdi di aku lancek, Bapak Polisi ku abdi di aku emang, Bapak TNI ku abdi di aku sebagai rekan, Bapak MUI di aku guru. ui Pak Ustadz Pak UustadG kusimkuring dia aku sebagai guru pribados ibu-ibu gesami di aku dulu pribados mata anggap Abdikadiete lain deangan duit tapi duduluran ngaranngerrejeng -ngaran dulu sak di Abdi Badi wangsul Pak bahanan wada jeng dulu dulu dua luar pun biang bakal nanyaken ay maneh mana tadi tita Hai kamariwadol di mana tiga Garut ayo wajib pasti cililin, lamun borondong pasti timajalaya, tah ari ti dia. Hah? Cau. Cau itu. Oh. Omoran aya salian ti cau. Cau dukuh. Sok ibu tataan hiji-hiji. Sakit turun kami hatur, bobo sapa non carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hamburana. Para lun anu kasuhun meninggalih nu dipamri pamri hambur anu kateda. Luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang ungang. Billahi fi sabillil hak. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, eh, syukur alamnya mila. Eh, nama pengintan wajangan ti pangrasa alustad parantos rawurengse. Terakhir, pengintan doa anu bade ku Ketua MUI Desa Sukasukur. Nabi aya. Upa teu atau orang langsung we ku doa sesarangan robana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga di haturanan ah sadayana.